Woi, sia. Geus subscribe can? Lamun can subscribe lah. Lamun teu di-subscribe, tonjok dadana ku aing. Ih, budak kemana sih? Buka aing mau bosen. 5 menit kemudian. Ih, kok tendang si dia sih? Wih, Bim, kenaan sia? Keur HS aing mah. Kok dia HS mah teu damel sih? Atuh pugu di dilina keur naon? Keur diuk lain. Oh, adi benga. Pan sia konyol, bureng. Beureumit. Lah aing geus sarua. Beureumit. Bim, sia kunaon? Cemberut bae. Nya beuna dong bujur seng. Keur kegana aing mah. Naon eta gagana? Ih, dia mah kudet. Naon ge kudet? Kurang update. Ih, gegana eta gelisah galau merana. Aduh, parah. Emang sia kunaon gegana eta? Putuskeun aing di kebogo aing. Emang sia boga kebogo? Henteu. Ha, aya-aya be sia mah. Bima, bunga. Ngomong naon sia? Lompatan bae tah. Keur ngudag si Adip. Emang si Adip salah naon ke sia? Eta tadi ngaranna aing benga. Oh, nya geus geura, udah ditu keburu jauh. Bejakeun dia ku aing kumaha.